Karena atap masjid seolah-olah menghampiri mamak nun anu nuju takorrub. Dina malam eta mamak ngaraos sepertos hibur ka langit sareng turun deui ka bumi. Nuka dua, leungitna Sunan Huda di mata penjajah. Dicarioskeun salah sawijining karomah nu kagungan. Mamak terjadi zaman kolonial Belanda. Nalika ulama sareng tokoh masyarakat leuwih berperan dina ngamajukeun bangsa, agama sareng negara. Dina watu sarita Belanda kenging kabar tentang ayana sosok ulama di daerah Sukabumi sareng siung kasebarna agama Islam. Kukituna pasukan Belanda teh cicing sareng marehna neangan keberadaan ulama di maksad pikeun ditangkep. Akhirna usaha marehna-na teh sia-sia. Maranehna berhasil datang ka pondok pesantren Sunan Huda pikeun nangkap mama. Telami maranehna pendak sareng dua santri. Terseger nyarios pasukan Belanda langsung nembak dua santri eta. Terus dua santri eta pupus. Tracan puas kolonel Belanda ngebunuh dua santri. Maranehna tetap berusaha milaran mama ngan maranehna balik sebab mama teka pendak. Kabar pupusna dua santri nepi ka kuping ku mama. Mama kupinu sikap ketenangan sareng katawakalan ka Allah Subhanahu wa taala. Mama langsung ngalungkeun hiji biji salak kana taneuh. Kalawan izin sareng kakawasan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala ngeleungitkeun Sunan Huda tina pandangan para penjajah Belanda. Nu tadina pondok pesantren dina penglihatan penjajah berubah jadi ladang perkebunan salak. Nu ditutupan ku kabut. Marana bingung sebab leungitna pondok pesantren Sunan Huda tina pandanganana. Nu katilu taneuh anu jadi barokah. Dicarioskeun nalika mama ngalaksanakeun salat magrib berjamaah, kakuping suara lengkah sampean di luar jendela. Mama tetap khusyuk ngalaksanakeun salatna sareng teu ngahiraukeun suara tadi, seolah-olah teu aya kajadian nanaon. Saatos ngalaksanakeun salat, seperti biasa mama ngaoskeun rangkaian zikir, zikir sareng wiridan. Nalika dugi di tengah-tengah bacaanana, para santri ngarasakeun banget cemas ku suara tadi. Nampakna suara eta berasal tina suara sepatu tilu orang penjajah Belanda nu dilengkapi ku pistol berpeluru timah emas. Tilu orang penjajah eta tos lami mengincar mama nu enggal ngabangun suruh sareng musola. Maranehna ngarasa sieun lamun seueur jalmi nu nyebarkeun ajaran Islam, maka persatuan sareng kesatuan umat Islam bakal semakin kuat sareng berani melakukan perlawanan. Nalika sampai di depan mama, nutilu penjajah eta langsung nodongkeun pistolna ka mama. Mama nu berhadapan sareng turungan pistol langsung nyenak taneuh mulai dihandap sampean mama. Terus mama nabulkeun taneuh ka eta arah penjajah ku ngaoskeun doa. Seketika kalayan izin Allah Subhanahu wa taala, tilu penjajah eta teu bisa bergerak sapertos patung. Para santri ningali kejadian eta ngarasa kagum ka sosok mama nu ternyata ngagaduhan karomah. Saatosna nu tilu penjajah eta diantepkeun ku mama jadi patung nepi ka waktu Isya. Terus mama ngadoa pikeun nyembuhkeun maranehanana. Saatosna nu tilu penjajah langsung lalumpat. Saatos kejadian eta mama masian ngaran taneuh nu dialungkeun ka tilu orang penjajah eta dingaran taneuh nu barokah, tanah yang diberkah, yang diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nuka dua, Buya Kiai Haji Dadun Sanusi. Ieu Buya mangrupikeun putra kahiji ti pasangan Mama Kiai Haji Uci Sanusi sareng Ibu Hajjah Titi Atikah, sekaligus penerus pondok pesantren Sunan Huda sabada mama wafat. Buya dilahirkeun dina tanggal 12 Juni 1940 hiji sareng wafat dina tanggal 13 Februari tahun 2004. Buya ngagaduhan hiji saudara pamegat sa ibu sa bapa wastana almarhum Kang Dedem Dailami nu wafatna di usia kirang langkung 12 tahun sareng 5 saudara sa bapa kahiji
Zainuddin anu wafatna di usia kirang langkung 8 tahun. Nu kadua, Hajjah Iklimah anu ditikah ku almarhum Ki Haji Sulaiman atau anu sering disapa kalawan Uwa Eman. Uwa Eman mangrupikeun salah satu guru utama di Pondok Pesantren Sunnahul Huda. Sareng dikenal sebagai pribadi nu istiqomah. Salah sahiji buktos ka istiqomah Uwa nyaeta anjeunna teu pernah pindah teuna tempat anu biasa digunakeun kangge ngalaksanakeun salat berjamaah. Bahkan para santri dina waktu sarita teu wantun nempatan eta tempatna Uwa. Katilu Hajjah Aminah nikah ku almarhum Al-Fa'al Hafiz Ki Haji Ilyas Tafsiri, pendiri Pondok Pesantren At-Tafsiriyah di Parkota Sukabumi. Kaopat Ujang Fadullah nu wafatna di usia kirang langkung 18 tahun. Nu kalima Juwariyah anu wafatna di usia kirang langkung 1 tahun setengah. Dikarenakan utilu saudara pameget Buya tos wafatina usia muda, maka Buya jantan harapan besar kangge Buya kangge ngalajengkeun perjuangan mama sareng generasi dina ngamimpin Pondok Pesantren Sunnahul Huda dina masa nu bakal dongkap. Sejak tahun 1964 Buya Ki Haji Danusanusi nikah sareng Ibu Hajjah Eis Nur Laila nu dikaruniai 13 putra putri anu soleh sareng soleha. Amin. Di antawisna kahiji almarhum Ki Haji Tiap Solobit Al-Ayubi, kadua Hajjah Aidah Nur Hayati, katilu almarhumah Nung Tenung Nur Laila Rahmah, nuka opat Tiyeni Ratna Yuningsih, nuka lima Telia Nur Aliyah, nuka genep Telina Rahmawati, nuka tujuh almarhumah Terika Hilmia, nuka dalapan Simkuring Fikri Ali Maji, nuka salapan Rini Nur Fatimah, nuka sepuluh Al-Hafidh Ki Haji Ali Bekti Sanusi, nuka 11 Alfi Husaini, 12 Rizki Ferus Zabadi, nuka 13 Ilham Ramdhani. Hal unik dilakukan ku Buya, dicarioskeun aya babaraha hal unik nu Buya dilakukan nalika rek ngadamel asrama. Saat peletakan batu pertama, Buya sokaoskeun surah Al-Fatihah sareng doa bismillah. Sakali deui saat peletakan batu pertama, Buya sok ngaoskeun surah Al-Fatihah sareng doa bismillah dina setiap asrama nu bakal dibangun. Hal lain nu ku Buya sok dilakukeun dina hiji wengi, aya santri nuju wiridan di masjid. Nalika si santri nuju macakeun amalanana, santri eta nguping suara di balik mimbar tempat imam melaksanakeun salat berjamaah. Suara nu matak ngaganggu konsentrasina. Akhirna santri teh ngabereskeun bacaanana. Ku pinuh rasa penasaran sangsieun, santri eta leumpang nyamperkeun sumber suara. Saatos ningali si santri kaget bari kapalang, ternyata nu ditinggalina nyaeta Buya nu nuju ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Buya nyungkeun ka Allah Subhanahu wa taala supaya dimudahkeun dina pembangunan pondok pesantren. Teu disangki-sangki saatos pengajian tafsir Jalalain, mobil truk darongkap mawa pasir sareng semen, oge batu bata, besi sareng bahan-bahan material anu sanesna dikirim kangge pembangunan pondok pesantren. Santri nu nyaksikeun kajadian ieu meyakinkeun bahwa sarana eta merupikeun buktos wasilah doa Buya tos dijabah ku Allah Subhanahu wa taala, sehingga dicarioskeun bahwa doa-doa Buya dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Hal lain nu ku Buya sok dilakukeun nyaeta mulai pembangunan dina dinten Rebo. Hal unik lainna nyaeta nalika aya genep jalmi ngangkat kayu balok nu agung teu kaangkat, teras Buya nyarios ti kajauhan sok kayuna angkat, teras eta nu genep jalmi ngarasa heran kayu nu sakitu agungna langsung tiasa kaangkat biidznillah taala. Nu katilu Ki Haji Encep Solahuddin Al-Ayubi saparantosna genep 8 tahun
Pondok Pesantren Sunanul Huda berdiri. Kiai Haji Encep Sulahuddin Al Ayyubi atau anu langkung akrab disapa Ahaji, mimpin Pondok Pesantren Sunanul Huda di tahun 2004 dugi ka tahun 2018 sebagai penerus Janu Katilu. Ahaji lahir di Kampung Cikaroya dina tanggal 3 Juni 1864 tanapi 22 Muharram. Sareng Ahaji wafat dina tanggal 21 Juni 2018 tanapi 18 Syawal 1440 Hijriah. Ya Haji teh mangrupikeun putra pertama di 13 bersaudara dari pasangan Kiai Haji Danu Sanusi sareng Ibu Hajah Isnur Laina atanapi Ibu Sepuh. Haji mangrupikeun sosok nu sangat bijaksana dina bertindak sareng sangat memuliakeun tamu di berbagai kalangan. Sekali lagi, Haji mangrupikeun sosok nu sangat bijaksana dina bertindak sareng sangat memuliakeun tamu di berbagai kalangan. Haji nasir kontribusi dina ngelanjutkeun perjuangan mama sareng buya, khususna dina hal keagamaan nu dicurahkeun mulai pondok pesantren. Hiji hal nu tiasa ditemukeun di mama sareng buya, Haji ngagaduhan daya eksplorasi nu luas. Haji ngagaduhan daya eksplorasi nu luas sehingga seueur kamanfaatan nu ku Haji ditebarkeun ka jami seueur sareng manfaat kangge pondok pesantren. Haji ngagaduhan prinsip al-muhafadzatu 'alal qadimish shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Numatak seueur tradisi nu sae lakukeun ku mama sareng abuya kapungkur bahkan nika ayeuna masih tetap eksis dijalani ku para santri dina setiap kegiatan di pondok pesantren Sunanul Huda. Hatur nuhun kasadayana para alumni kesepuhan masyarakat muhibin jamaah para tatangga-tatangi para santri putra santri putri, mudah-mudahan wasilah ziarah urang sadayana urang dipaparinan ridho ku Allah Subhanahu wa taala pasir ilmu nu barokah tun manfaat. Mudah-mudahan urang sing langket langkung cakedri sareng Allah Subhanahu wa taala tambih-tambih cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tambih cinta ka habaik ka ulama urang, tambih cinta-cinta urang sadayana ka guru urang sadayana mobil khusus nu dihalkeun dina deget ayeuna haul masyaih dina taun 2023. Al-Fatihah.